Beli, Mang. Oh, siap, siap. Beli sotong 5 ribuan. Ulah dibumbuan lah. Yang adi karunya. Adi. Tas di mana eh? Tah, tas di tongo biasa we ulin. Oh. Bumbuan kumaha? Ulah, ulah dibumbuan. Ulah dibumbuan. Eh, yang adi euy. Iya, di Mang. Ya duitnya leutik eh. Karek-karek datang lah orang ieu. Duit nu leutik. Heeh. Aya ieu ngan 20 bae, Mang. 20 bae ya, ayo pulang lah 20 mah. Aing karek bijil pisan euy. Ayo, Mang. 15 ya kemarin. Anjing mah kieu. Maksudnya nominalna nu leutik, lain duitna nu leutik, nominalna nu leutik. Pan tadi duit nu leutik cenah. Heeh, nominalna maksudnya tadi kan 50 ribu. Nah, iya, urang euweuh pulang. Di 50. Heeh, tah urang Aya 20. 20 mah aya. Ngan ieu lain ieu mah jadi leutik ieu duitna kumaha nih? Kan tadi butuh nu leutik cenah. Heeh, butuh so teh ieu tah. Ieu na nu leutik. Itu mah 50 ribu, ieu mah dulu 50. 20 ribu. Anjing ieu kumaha tuh ieu jadi duit leutik ieu. Heuh, ieu 50. Pan cek Mang tadi butuh duitna nu leutik. Heeh. Tah. Uing dibere ieu. Nu leutik panan.